dengekeun ku sararia ngaroblog ya. Jadi kieu, jadi lamun menghadapi hirup mah hiji kudu sabar di saat orang susah. Kedua, kudu saling berbagi di saat orang boga. Tah gitu hirupnya. Rata-rata jelema mah lamun keur boga sok loba ngeluh. Giliran geus boga tara inget ka sedekah tah lolobana anjing gitu tah. Pokona mah aing mah omatnya hirup mah pokona kudu cing salabar rek aya duit rek eueuh cek paribasanya. Da ari usaha mah pasti aya ngan pada bedana leutik jeung gedena hasilna sakitu wayahna lah kudu salabar hirup mah nya. Soal naon biasana jelema sabar mah rizina teh sok digampangkeun komo bari jeung teu sombong nya. Ieu mah kumaha tuh sia mah hiji geus susah hirup sombong anjing. Ieu mah arek datang riji kumaha da riji mah ieu nya selain tinu maha kawasa teh nu mere riji teh kadang melalui jalana aya ti babaturan aya ti dulur gitu. Nah hadewe paroho goblok ngararopi da penting ngopi mah atuh nya. Ngaropi heula nya bisi paecan ngopi. Aduh sakitu lah.